aya saha si ieu teh di jero WC buru atuh gerak keluar nilila-lila teuing di jero WC teh maneh keur modal apa naon. Duh, ieu awak geus loba kukesan, buru atuh gerak keluar, ieu beuteung geus teu kuat mules. Ting kunaon bisa jadi mules kieu, padahal tadi teu daharna naon, geus ayeuna mah gerak keluar. Hayang modal, ieu beuteung geus teu kuat hayang modal, gara-gara tadi ngadahar jengkol, buru ieu geus nongtot dina bool. Hayang modal, ieu beuteung geus mules hayang modal, buru atuh gerak keluar tolol, kuring geus teu kuat hayang modal. Aduh Gusti, ieu kunaon jadi mules kieu, apa gara-gara jengkol tadi anu didahar ku abdi. Kahayang mah ieu beuteung teh ulah mules kieu, tapi da atuh kumaha geus kuduna mules kieu. Beuteung oh beuteung ulah mules deui, geus cukup sakieu lah mules deui, soalna wesena geus pinuh ku tai jadina ke engke hese di banjurna. Beuteung oh beuteung ulah mules deui, geus cukup sakieu ulah mules deui, soalna wesena geus pinuh ku tai jadina teh engke hese di banjurna. Beuteung oh beuteung ulah mules deui, geus cukup sakieu ulah mules deui, hese di banjurna hayang modal.